Lah cenah kiai dek daftar umur geus kolot. Aju lamun daftar meunangna 2028 berarti 13 tahun lah kula mah geus moal moal munggah haji. Ji atuh ditanyakeun ke di akhirat. Ji encan gugur teh sing hade kewajiban haji na ku sebab teu daftar. Awas di akhirat bakal ditanya. Zaid ulan sia kuari kua waktu di dunia kunaon teu munggah haji. Abdi Gusti mun daftar nungguana 13 tahun. Eta mah urusan 13, 12, 15, eta mah lain urusan sia. Tapi sia kula teu sejak daftar, sakitu dang. Nah, sia kulantaran teu sejak daftar munggah haji, maka memeh ke sorga mesti ka neraka heula. Can gugur teh kata kelipanan. Tapi lamun Zaid, ulan. Bara umur 70. Waktu maut abdi ieu 75. Munggah haji henteu? Henteu Gusti maha uninga. Daftar, daftar abdi. Waktu umur 60 abdi daftar. Aju kulantaran pemerintahna ngambai-ngambai abdi, abdi mah geus rindu jasa ke Baitullah yang munggah haji. Tapi ternyata Gusti satahun deui abdi rek munggah haji ku Gusti pan abdi dipundut. Eta mah Gusti nu salah. Weh sia. Aju sambarangan. Sabodo Gusti teh mah abdi geus sejarah ke Mekah, abdi nungguan 13 tahun. Nah iya abdi rindu jasa Gusti maha uninga nyanggakeun sadaya-daya. Panggil kuari camat-camat, aya teu daftaranana aya. Kok ieu dilambat-lambat? Lain urusan abdi, tah mah urusan Depag. Panggil Depag jeung bupati-bupatina. Bupatina heula, bupati sebagai kepala daerah mohon abdi aya daftaranana teu ngaran Zaid tadi Nagarsia aya. Kunaon ieu teu diberangkatkeun? Urusanna lain abdi, abdi mah urusanna SPPT pembangunan jalan, abdi mah eta bae sakolaan, urusan munggah haji ku abdi geus diserahkeun teh ka Depag. Saha Depagna? Panggil. Pe. Wah, ini dilambat-lambat. Abdi ge meunang instruksi ti ditu ti provinsi. Saha provinsi? Gubernurna panggil atut. Oh, boro-boro ngurusan nu kitu cak atut. Abdi mah santren ngan teu ngaji-ngaji. Ganti go Rano Karno, panggil Rano Karno. Oh, urusan eta mah urusan Depag aya Kanwil di ditu. Panggil, panggil pan abdi ge aya menag menteri dalam negeri. Tah mah urusan nanyangakeun we ka pusat ka ditu, pusat dipanggil. Well, dia dilambat-lambat. Terus ditanya alasan demi alasan. Jokowi maju. Terus geter-geter Jokowi. Masya Allah emarukan kumaha. Tapi lamun beralasan, oh masa mun teu beralasan ieu. Alasan nu mantak ieu dilambatkeun hiji teu katampung di Mekahna. Nomor kahiji, nomor kaduana nu mantak dilambat-lambat ieu teh kitu hotelna teu mahi. Di samping Arafahna, hotel-hotelna lamun disakaliguskeun Gusti ieu urang Indonesia pan lain Indonesia bae, aya Pakistan, aya India, aya Turki, maka nu mantak dilambatkeun teh supaya teratur ieu di Mekahna. Naon deui? Katiluna mah Gusti hampura. Naon? Lah eta mah. Lah eta mah naon? Aduh Gusti ieu mah moal dibejakeun, bejakeun sia goblok. Dibejakeun daftar 20 juta nungguanana 10 tahun 15 tahun. Nah ieu teh kapan aya anakan? Abi butuh jangan bangun nagara tina anakna eta. Lamun nu nunggu teh aya kitu 100.000 manusia, mungkin 200.000 manusia, mungkin 300.000 manusia, 500.000 manusia, 1 juta manusia nu nunggu, saurangna 20 juta kuari kali 10 tahun berarti sabaraha duit anakna. Ta eta teh ku sia dikamanakeun lah Gusti? Geus ulah ditanya, abi mah kanarakakeun we Gusti. Moal bisa deh kuku ge beres engke ujianna di akhirat mah. Di sidang moal aya nu kaliwat hiji-hiji acan, berbagai alasan-alasan bener jeung henteu bakal kajahoan ke di akhirat. Kuari bisa sumput salindung urang alasan-alasan baik urang ka masyarakat, ka keluarga, tetapi di akhirat bakal dibuktikan. Masya Allah. Dina surat wal adiyati dhabhan wal adiyati dhabhan fal muriyati qadahu fal mughirati subha fa asarna bihi naqa fa wasatna bihi jama innal insana li rabbih lakanud wa innahu ala dzalika lasyahid wa innahu lihubil khair afala ya'lamu idza buthira ma fil kubur wa husila ma fis sudur. Bakal diborekel-borekel ke naon nu aya di benak hati urang. Itah urang kudu rada di pikiran teh eta. Masya Allah, sakedeung hirup di alam dunia. Keur carita urang sumput salindung aya kauntungan, kauntungan pake meuli mobil, nyieun imah, kawin deui, ngan saukur kanikmatan sabaraha tahun, tapi di akhirat dibelum. Kudu mikir kadinya wa husila ma fis inna rabbahum bihim yauma idzil lakhabir. Oh. Ye, tetap munggah haji daftar bae. Malah nu hebat mah begitu orang daftar menang setahun maot, boro-boro 13 tahun, setahun maot kubur. Eta unggal tahun roh urang milu munggah haji ke Mekah sampai kiamat. Sampai kiamat terus bae munggah haji bae. Masya Allah. Lamun kiamat 1000 tahun deui, 1000 kali munggah haji. Lamun kiamat 2000 tahun deui ka hareup, berarti 2000 kali munggah haji. Mantak begitu dihudangkan di kubur, Masya Allah, ganjaran munggah haji nanyana berat jasa lantaran 2000 kali munggah haji. Kaget ya lagi jak kula mah can munggah haji, tetap cek malaikat ieu tulisanna 2000. Kula can munggah haji, loba omong sia. Bingungan nyana ge aing can munggah haji tapi tulisanna loba jasa. Barang di sidang orang eta daftar geus siap berangkat tapi nyana maot, ganjaranna gede. Mantak maningan urang ke Mekah paeh apa maningan urang ke Mekah balik deui mah? Nah, kiai cenah maning balik deui bae. Balik deui bae, balik deui bae. Sia teu butuh ganjaran, ulah kitu kiai. Tetep balik bae. Ya. Jadi tetep bae daftar, urusan ka dituna urusan Allah. Urun nyaho tambah ka ditu mah. Saha nu nyaho deui ka kawasaan Allah. Urang daftar nungguan 13 tahun. Urang waduh cak urang kebel amat, urang keur di hareupeun imah kebel amat aing 13 tahun deui. Ngadadak aya angin topan. Pas ka Baitullah blek. Ka kawasaan Allah deui kumaha tuh. Ngan aju teu hudang deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Al-ayah. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan agengna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Shalawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka jungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsba tabi'in al-mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus pisan di tengah-tengah urang aya kasepuhan urang Abah Haji Bading oge para qori, termasuk anu garendut araraya, anu buukna panjang aya, anu macem-macem lah, campur-campur aya, aparatur pemerintahanana aya, termasuk supir kula tadi lurah nyana mengabdikeun diri hayang jadi supir tanpa gaji, malah gajina dek dibikeun ka kula. Bener bener, sebab teu boga gaji pan lurah mah, naon nu dibikeun atuh. Kumna ahli-ahli pesar, bil khusus ka Bapak Haji anu anyar, Bapak Haji Diding sekeluarga nu awal ngundang nama Walimatu Sapar menjelang keberangkatan sabulan keneh geus ngundang, cek kula eueuh waktu datang deui eueuh waktu, teu paham nya maksud eueuh waktu teh moal maksudna mah, jadi bodoh guru ge ye. Balik teh Mekah ngundang deui bae keur memehna teu bisa, jadi cenah ieu mah syukuran. Ayo geus atuh ieu nang mindahkeun 3 kali mindahkeun. Ya alhamdulillah nu jelas mah kersaning Gusti ku akrabna sareng Pak Guru Diding jeung almarhum bapakna Aat atuh akrab. Jadi alhamdulillah geus aya coretna di Lauhil Mahfuz malam Senin ieu dina acara syukuran kepulangan di tanah suci ngayakeun pangajian. Ai sugan kulama tahlil, beres tahlil dahar balik. Teu kudu macem-macem. Ayo bae loba jelema, ieu si jelema kabeh teh lain ieu. Sok rempan campur jeung jurig. Tapi bangunna jelema janya. Ai rupa nama wallahu alam jero nama. Sebab nu rupa jelema aya anu rupa jelema jerona jelema, aya nu rupa jelona rupana jelema jerona mau, aya nu rupana jelema jerona buaya, buaya darat pasti, aya anu rupana jelema jerona pecang, aya nu rupana jelema jerona kuntianak. Ieu macam-macam hore. Urang lamun bacaan kitab nu nerangkeunana ahli batin, Imam Ghazali misalnya, Imam Kusyairi misalnya, ngerenyed hate sok rempan urang tea dirupakeun jelema tapi horenganan jero nama maung. Ya iya sieun pan maung masuk ngerekeb. Jadi berarti lamun aya rupana jelema tapi sok ngerekeb, nah iya maung tutul kajian buku mah. Gitulah dongeng-dongeng ahli-ahli batin, ngeri sebenarnya. Kurang kadang-kadang di kiai-kiai, di ustad-ustad, orang jerona mah preman. Ieu nu ngeri gitu. Ai preman aju luarna preman mata mah geus biasa. Neraka bagianana. Ai kiai mah rupana kiai tapi jerona preman. Eta kan bingung. Cek malaikat ka sorgakeun apa ka nerakakeun? Ai neuleuh udeng-udengna udeng-udeng sorga. Ai neuleuh batinna preman neraka. Asana nyana digantung kajian hukuman. Ya Allah, lamun urang ningali seputar kahirupan hewan, cek Imam Ghazali nu sok sering ku kula dibahas-bahas, hewan eta kapan sahewan-sahewan hayam atuh ngahijina jeung hayam, munding ngahiji jeung munding, cek urang Cikupa mah kebo, kenyawan munding nya mah bahasana kebo. Aju sapi jeung sapi deui, manuk jeung manuk deui, jelema ge kitu, jelema ge ngahiji da kitu bae tah. Lamun santri ngahiji jeung santri deui, budak sakola ngaji ngahiji jeung budak sakola deui, polisi polisi ngahiji jeung polisi deui, abri ngahijina jeung abri deui. Jadi eta ruang lingkup etalah anu boga penilaian, kurang ditilai. Kajeun teuing nyana ngomongna dalil jeung hadis bae, tapi teu daek ngahiji jeung ahli-ahli masjid, eta munafik jelema teh. Eueuh di Cikupa mah eueuh, aya ge di Bojong. KTP nama orang besar. Eta babari. Babari ge nilai jelema mah pan sok aya teh jelema, oh dalilna hebat jasa, tapi teu daek ngahiji jeung ahli masjid, ngahijina teh jeung bola nu di kitu-kitu teh, na bola naon ngaranna teh? Bilang atuh nyahoan urang dieu. Aya teh eueuh di dieu coba hayo. Ulah ngabong sia burut. Urang dieu mah nyahoan jasa. Tuh ngahijina jeung nu kitu deui, dalil tinggal dalil babari. Oh berarti kadinya loyogna. Dia kotok ge embungeun jeung bebek ngahiji. Cek bebek ulah ka dieu, aing mah baris bebek, sia mah jeung kotok ka ditu. Teu daekeun kotok ge. Tah tukang main gaplek ge teu daekeun jeung kori ngahiji mah daekeun. Tanyakeun ge Ustaz Abdurrahim, aya eueuh nu tukang main gaplek ngahiji jeung nyana. Eueuh, paling ge nyana ngahiji jeung tukang gaplek. Sewaktu-waktu tama itu ngahiji ka dieu, ieu ngahiji ka ditu. Moal tetep moal bisa, moal betah. Moal betah. Sebab kula bae katamuan ye, katamuan lamun osok ngararaji tamuna betaheun ngobrol jeung kula. Betah. Kori betah ngobrol jeung kula nyaritakeun qiraat. Ustad, kiai betaheun. Asal ulah ki Golkar bae lah. Teu betaheun nya tetep. Teu betaheun. Tuh, ya. Tapi lamun bangsa polisi teu betaheun jeung kula. Teu betaheun asal gek bae dieu, Pak, priwit na mana? Tuh sok aju bae cenah kiai mah. Teu betah abri, teu betah. Ai lain polisi jeung abri nu sok ngaji mah aya. Ngan teu betah. Komo pejabat mah DPR asal datang bae ka imah kula. Tutup poin bae nya. Cepet bae singkat. teu kebal-kebal perluna bae. Teu betaheun nya diuk sakumaha kursi kula teh aya pakuan. Teu betah. Sebab kebal-kebal nah iya budak ieu ku aing dirindes sia DPR tinggal DPR. Teu betaheun bener datang ka kuari tilok aya tamu DPR salamet. Alhamdulillah, Masya Allah, emang senang gitu ketemuan DPR embung aing mah. Teu hayang mun kitu mah bangsa moal tasbehna nu gede. Resep barang ditanya lain tukang mas teh jualan tasbeh orang. Ya Allah ya Rabbi. Teh jadi urang hirup teh ku Gusti Allah geus di kelas-kelas. Idinyalah sesuai jeung elmuna masing-masing. Maka setiap jelema bermaksud belajar kada hiji ilmu, Allah selalu ngayakeun guruna. Ilmu naon bae Allah selalu ngayakeun petunjukna. Mun dieuweuhkeun lain pangeran berarti Allah loba kakurangan. Allah geus jieun wawakil jelema butuh ngaji amil, aya engke guruna jang magahan amil. Hiji jelema butuh ngaji jurumiyah, aya engke guruna jang ngaji jurumiyah. Butuh ngaji mantek alpiyah, aya engke guruna moal datang ka eueuh. Butuh ngaji sapinah, aya guruna. Butuh ngaji Fathul Muin, aya engke guruna. Butuh ngaji hitung-hitungan hiji dua tilu Haji Diding guru SD nya na geus tak masih kene nya ngaguruan masih masih kepala guru membawahi seluruh guru sasakolaan. Tapi nah butuh kuari ilmu ngagitar aya kan di dia guruna aya. Coba mana? Cepat. Aya tak guru aya. Butuh kuari main gapleh. Aya eueuh di dieu guruna. Aya kajen kumaha ge moal datang ka eueuh. Ditebak ditunjuk wae ge aya ye. Aing nyaho kara. Sebab kadeuleu di dieu aya balak genepan. Kanyahoan. Moal datang ka teu kanyahoan. Butuh kuari main koprok. Budak kuari nyahoan teu main koprok. Nyaho ja sia mimitina. Emang kumaha gitu. Ya atuh kepala koprok teh naon kadang-kadang. Atuh bejana urang besar mah. Butuh kuari ilmu catur. Oh ambalaya tah mah tuh. Ka ustad-ustad bisa pan catur. Ieu kuncung, ieu benteng, ieu kuda, ieu mantri atuh nyahoeun. Babari teh mah kos kitu mah. Hayu hayang ilmu naon selalu aya. Ilmu politik atuh geus puguh jaba aya sakolaanana. Ilmu ekonomi jelas sama aya universitasna. Budaya ya kitu keneh kuari. Kiai cenah di pusar mah butuh ilmu teluh, aya keneh bae. Guruna aya moal datang ka eueuh. Kajen kukumaha ge aya bae. Masya Allah, sing seleber ke belah kaler bere janda besar eta mot harurung sagede endog. Guruna aya bae. Allah maha sagala-galana naon bae nu ku urang dibutuhkeun ilmu, selalu Allah mere guru. Ya Allah ya Rabbi. Lau anal mu'min ala kullati jabalin, lamun sanyana hiji jelema mukmin di luhur gunung, di puncak gunung, laqayyadallahu lahu aliman yu'allimu, niscaya Allah bakal netepkeun guruna anu bakal ngawurukan ka manehanana ilmu naon bae aya. Tinggal kumaha orang milihna. Kiai cenah ieu mah butuh pelet, ya pelet deui ka Haji Bading. Hayang pelet naon pokona aya. Teu kudu ka Ki Haji Bading teh mah peletna teu kudu. Ya ka Haji Nasir. Aya nya nama. Pelet mah babari. Hayang pelet Jepang berarti Mio. Naik Avanza. Teu kudu kasep-kasep asal boga kijang laku. Kasep tapi teu boga sepeda-sepeda aja moal laku sia. Eta pelet anu mujarab eta. Loba di Cilongok nu kasep teu laku. Di Pesar loba jasa nu jore jasa cek kula mah potongan eta mah sarua jeung anu di ditu teh tuh di Cisoka teh naon karena solear. Tapi boga aja dah. Waduh laku jasa. Masya Allah, kapeungpeureman jelema kabeh. Nah ieu mah keur carita jelema yang boga ilmu naon selalu aya guruna. Maha besar Allah, maha kaya Allah, maha segala-galana. Mun dieuweukeun lain pangeran. Maka kulantaran selalu aya guruna sing hade urang neangan guru. Guru teluh jelema belajar teluh kayak ngahijina jeung ahli teluh deui. Gulu remi nyana boga murid belajar kartu remi engke ngahijina jeung tukang remi deui. Guru gapleh boga murid nyana gapleh entak bakal ngahiji jeung gapleh deui. Guru catur boga anak murid ngahiji jeung para catur deui. Selalu kitu bae kajen ku kumaha ge. Tergantung kumaha nyana belajarna iraha di mana saha guruna kadinya ngahijina. Nah, nu mantak sing hade ge ieu urang guru teh sing hade. Maka di Pesar mah campur-campur. Barang asup ke ka Pesar teh ka ambeu ada lain deui. Kan ka ambeu aya teluh ka ambeu. Aya nu tukang zikir ka ambeu, aya tukang maca sholawat ka ambeu lain deui. Lamun urang asup ka hiji kampung loba nu maca sholawat tenang hate. Tarariis lembur teh. Urang asup ka hiji lembur aya nu sok zikir, beuh leuwih ti sagala-gala tenang. Barang asup ka lembur eta ge senang hate perasaan indah. Asup urang ka lembur eta aya jawara tukang mabok lain deui. Hareudang. Hareudang padahal mah cuaca teh tiis tapi kala luar kesang hareudang. Ih jawara ngamuk ka jeung hukuman. Jawara. Eta kos kitu. Lamun di lembur eta aya anu sok magahan penca lain deui. Muridna ge ngahiji deui jeung tukang penca. Eta di dunia bae kos kitu, di akhirat sing hade aya bendera-bendera. Urang teh bakal neuleuh di bendera di akhirat teh nu bakal tuturkeuneun urang. Masya Allah kari indah jasa. Ke di akhirat bendera urang benderana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, berarti bendera ISIS. Sabendera sabendera di akhirat sih ada ulah neangan bendera Golkar. Cilaka sia digiringkeun ka jahanam sia. Ulah neuleuh bendera PDI komo tah mah. Waduh bahaya. Bacana ieu mah P3 bae sarua bae. Eueuh nu bener buktina kuari lain deuk ngaberesan bangsa jeung negara ribut. Masing-masing neangan kursi. Kursi ieu atuh beuli bae tadi dihareup. Amat. Kunaon ribut tuh kan. Lamun nya ge partai ieu deuk jang bangsa jeung negara, partai ieu bangsa jeung negara, ieu sarua. Atuh urang mah sebagai rakyat nempokeun nyana nu bakal ngalaksanakeun nu dipimpin ku Jokowi. Mantak naon musyawarah jeung para syaiton-syaiton. Yuk urang bangun ieu bangsa jeung negara, ayo supaya kapanggih lain ternyata horegan. Lain nu mantak kitu ge. Nah, sedih urang. Kos kitu horenganan ujung-ujung. Lain dek ngurusan urang pesar lain, dek mencetan urang pesar supaya kaluar getihna, dek disedot ku nyana. Dracula berarti. Geus lamun urang deuleu DPR eta teh lain dek ngurusan urang Dracula. Engke mun aya DPR sasalaman selamat Dracula. Sia ka aing nyebut Dracula. Aing mah caki uci aing be pan nu disedekeun. Sia ngambung be. Dah ieu lah. Urang teh engke bakal neangan bendera di akhirat. Tetapi nu paling indah sekali mah jelema anu menunaikan ibadah haji. Sanggeusna menunaikan ibadah haji dengan baik sesuai syarat jeung rukunna, boga predikat jana haji mabrur, Ngajaga nyana kamabruranana nu cak Kangjeng Nabi al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Kadeleuna mah turun ti kapal Garuda, kadeleuna mah turun ti kapal Arab Saudi Arabia, kadeleuna turun ti kapal berbagai kapal horenganan eusina ahli sorga. Ahli sorga teh masih kene utuh luar biasa. Datang ke lemburna masing-masing 40 poe cekolot baheula mah ulah ka mamana lantaran ahli sorga. Menta doana urang kanyana, menta doana urang kanyana. Sebab di ditu tas lulumpatan mengejar berjamaah. Boga tempat sameter persegi ge jang nyana salat geus indah jasa. Balik datang ka dieu deket masjid boro-boro lumpat azan ge teu kadenge. Ieu mah di ditu mah di Bojong. Di Pasar mah leuwih di Batan Bojong. Nang lulumpatan di Mekah di Madinah muru berjamaah ku gede jasa ganjaran anak balik ka urang bisa-bisa 40 poe atuh nyala lumpat ka masjid. Teu bisa. Sapoe dua poe malah geus berjamaah di masjid. Geus oh tinggaleun geus kajeun atuh tinggal mah salat di imah sorangan. Aya deui kadenge magrib azan. Saha budak eta nu azan? Oke. Wudu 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 datang ka dinya geus tahiyat. Di Mekah mah lulumpatan. Datang ka dieu wallahu alam bisawab. Watak nagara meureun nya. Watak nagara jeung watak kampung eta jadi kos kitu. Loba ki haji nu di ditu lulumpatan, harenggosan. Alhamdulillah cenah kiai, kunaon? Kaburu kula berjamaah, bagus. Aya deui nu bebeja, aduh, lumpat bae cenah kiai kaburu keneh. Alhamdulillah. Barang datang ka dieu, "Mang, ngelumpat teu berjamaah?" Henteu. Malah can salat datang ka kuari. Ih, sial meureun teh budak. Teu eta hese. Nah, kajeun heula dan mah. Ieu hajul mabrur, Masya Allah. Nu kos kumaha sih haji mabrur? Ayarji'a khairan mimma kana. Sepulangna ti tanah suci, sapulangna ti Mekah leuwih bagus timatan memeh can ke Mekah. Jaga kamabruranan. Nu tadina teu ngaji jadi daek ngaji. Nu tadina make kopeah kuari make helm. Ningkatnya nah. Tadina teu make kopeah make kopeah. Nu tadina tilok salat berjamaah berjamaah, nu tadina teu make rawatib qobliyah jeung ba'diyah jadi make, nu tadina putus jeung dulur kuari nyambung, nu tadina putus jeung tatangga kuari jadi nyarambung, moal kebel deui pikiranana aing hirup ieu tinggal nungguan ajal doang ah, moal dihambur-hambur ku aing, aing umur geus 60, bejana umat Kangjeng Nabi mah teu jauh ti umur Kangjeng 63, 64, 65, kurang na teu jauh, leuwih na teu jauh, jarang sampaikeun ka 100 tahun komo cara nabi-nabi baheula sampai ribuan tahun jarang. Ah aing mah ndek ngajaga haji we tah eta mabrur. Ieu mah saminggu ti Mekah geus ngabonceng si Mbak. Ya Allah ya Rabbi. Aju ngaboncengna diendut-endut di remna siap. Gusti Allah nu agung. Eueuh logak eueuh naon direm. Pan eta mah belon eta urang pesar kunaon kos kitu tah sih. Si Mbak ge kageteun kok direm. Aya logak, mana logakna? Eueuh, kadeuleunna logak koreng susuna gede. Masya Allah. Mana teh haji ka mana eta haji? Duh Gusti nu agung. Eueuh sih di pesar mah eueuh. Ieu keur carita di nagara di Lampung. Eueuh di pesar. Tak ieu haji mah bro. Ke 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 kiai kaindahanana kumaha eta di akhirat? Kaindahanana di akhirat teh batur tea neangan bendera. Timimiti bendera Kangjeng Nabi Adam, Kangjeng Nabi Idris, Kangjeng Nabi Nuh, berbagai bendera datang ke bendera Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Aya bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bendera nu tadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nu sok ku urang dibaca ari bulan Ramadan wa tahta liwa'i sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaumal qiyamati sairin. Gusti abdi mah hayang digiring ka sorga di bawah bendera tahta liwa'i nabiyina. Tapi jelema nu hajina mabrur mah geus teu butuheun bendera. Kumaha kitu? Baitullah dirarangkenan dihias sakumaha panganten. Dikaluhurkeun Baitullah teh katingali ku balerea ditambai ku malaikat. Wahai para hujaj, ayyuhal hujaj, jelema-jelema nu kungsi munggah haji, nu kungsi muteran tawaf di Baitullah, ta'ali hai ka dieu, ka dieu. Wah, haji-haji lalumpatan kabeh. Anu sering munggah hajina dihareup, anu 10 20 dihareup terus. Makin ka dieu nu 5 kali rada tengah, nu 2 kali rada tungtung, nu sakali tungtung, ditungtung sakali. Oh masalah, nu penting rombongan haji bae lah. Waduh, ieu Baitullah dirarangkenan, dihias, dibagus-bagus, dikaluhurkeun ku malaikat, diiring ku jelema anu pernah tawaf di Baitullah. Cek malaikat, ayyuhal hujaj, wahai jelema nu pernah munggah haji, pernah tawaf di Baitullah, segera kuari urang berangkat nuturkeun Baitullah menuju surga Allah. Wabeh tercengang jelema. Sedangkan nu munggah haji mah panti zaman Kangjeng Nabi Adam terus be haji mah teu eureun-eureun. Nu terakhir ialah di zaman Kangjeng Nabi urang berangkat wabeh menuju surga Allah. Nu teu ka Mekah sedih jasa. Cak nu can ka Mekah, waduh itu sih rombongan mah rombongan nu ka Mekah tah mah. Wuh kabeh ka ditu, aduh aing baheula sawah boga padahal. Aduh aing teu kaburu kajual. Aya ge nu belah ditu kajual pake meuli Innova ku aing. Ya Allah. Aya di Jawara, aing ge kaduhung buku ngajual mah ngajual. Laju ka mana? Pake ka Karawang ku aing. Waduh, aduh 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 nyaho kitu mah aing ka Mekah. Masya Allah diiri urang lamun nyaritakeun alam engke kemudian ngiring Baitullah ngentab hate urang, indah amat. Masya Allah kari. Aya deui ki haji anu nyana ge pernah ka Mekah tapi ku malaikat dijaga. Ih kula dek milu saha sia? Ieu kula haji, haji saha sia? Haji Epredi, Haji Epredi. Coba dulu barang di dulu siapa haji ge Mardun. Mardun siapa? Teu meunang ieu mah khusus bagi mabrur bae, mabrur meunang siapa Mardun. Lantaran siapa ieu balik ti Mekah teh panarita ajuk pagawe anak ulah loba omong malaikat. Tah rahasia perusahaan. Tah Mardun mah teu bisa. Ieu mah nu al hajjul mabrur laisa lahu jazaun illal jannah. Nu ngiringkeun surga mah haji mabrur. Haji Mardud makan ditolak ku Gusti Allah. Nu mantak sing hade urang ngajaga haji lantaran istimewa jelema nu geus munggah haji boga derajat sakumaha tadi ayarji'a khairan mimma kana, sapulangna ti Mekah kudu leuwih bagus tibatan memeh ka Mekah. Kuari kula deuk nanya ka urang dieu. Loba di Cikupa nu geus munggah haji, nu kolot baik nu ngora, loba di Pesar nu geus munggah haji. Kula mah deuk nanya bae ka urang dieu, ieu haji nu araya di Cikupa jeung nu di Pesar di Bojong, loba anu mabrur ta loba anu mardud? Ngomong sia. Jawab cepat. Tuh, sentimen berarti. Coba loba anu mardud apa mabrur? Jawab atuh Gusti. Ayo sekali ulah loba ulah gandeng-gandeng, mabrur apa mardud? Mardud. Wah siap bloon siapa? Jawab mardud. Coba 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 contohan hiji bae haji mana nu mardud? Asal sia ditalipak engke. Geus lah teu kudu dibejaan haji nu mana aing geus nyaho lah pokona mah lah. Geus nyaho jagus kagambar sapira peusar atuh. Jagus kagambar peusar basa gede-gedena peusar gitu kene Cikupa Bojong janyararaho pelimbahna di Bojong nyaho, ustad jeung kiaina ge nyaho, nu salapi jeung modernna ge nu nyaho, kabeh nyararaho geus teu kudu dibejaan nya. Beusi sia haji anu cenah cilaka sia. Dia teluh bisa. Ulah geus kajahoan. Di peusar ge sarua nu mardud nu mabrur boro-boro ku Allah. Ku penglihatan urang ge geus kadeuleu mardud asana teh mah Ki Haji tah. Mardud asana Ki Haji. Cek kula ge asana loba anu mardud bener. Bener ieu mah akur teh jeung ente. Antu loba Ki Haji ngibing keneh coba atuh nanaonan. Ki Haji ngibing di luhur panggung. Emang kiai neuleuh atuh ai liwat bae kitu tah. Dek ngariung liwat ya teh Ki Haji. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka urang syukuran ka Gusti Allah. Hiji syukuran urang dijadikeun hamba Allah jadi manusia. Teu dijadikeun monyet. Mun urang meureun dijadikeun monyet mah ayana di solear. Pan monyet mah teu pantes mun make dasi. Tapi urang makan jelema atau pantes make dasi asal make calana. Tapi mun make dasi haju untuk make calana mah atuh sarua bae. Nu asana monyet nyasar ini. Nah, kadua sanggeusna dijadikeun manusia, urang dijadikeun manusia nu beriman, mahal iman. Sebab boro-boro sasaha paman Kangjeng Nabi ku anjeun. Begitu Abu Jahal muriang, Abu Lahab muriang. Kangjeng Nabi ngalayan pan kadinya. Di dieu aya Abu Jahal, Abu Sufyan. Kangjeng Nabi ngalayat ku sebab paman. Bahkan cek syariat mah lain Abu Jahal, lain Abu Lahab, Abu Thalib nu ngurusan Kangjeng. Abu Thalib nu ngurusan Kangjeng. Mang, geus tanggung jawab abdi di akhirat diusulkeun ka Gusti Allah, nu penting memaca dua kalimat syahadat. Ngalieuk Abu Thalib ka Kangjeng deuk maca dua kalimat syahadat, kumaha cek Abu Jahal? Maju bae. Ieu agama nenek moyang urang mah nya deuk dilepaskeun. Ngileuk ka Abu Jahal seuri heueuh nya. Tuh. Balik ku Kangjeng Nabi mang. Urusan kasalahan-kasalahan di dunia geus tamat tanggung jawab abdi di akhirat ku abdi diusulkeun patali jeung kakarabatan, nu penting mang maca dua kalimat syahadat yuh ku abdi rek ditungtun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayu geura endek ngomong nyana endek a endek kos kitu Abu Jahal haju bae ieu mah kadena di hadiran ku kula. Mun di hadiran ieu mah syahadat ujianana 3 kali ditegor ku Gusti Allah sebab Kangjeng Nabi sedih neuleuh Abu Thalib paman ku anjeun teu baca dua kalimat syahadat. Turun ayat Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sanyana anjeun teu bisa mere hidayah boro ka batur, boro sa-Mekah sa-Madinah, boro-boro sa-Mekah sa-Madinah, komo sadunya. Urang Cikupa urang Pesar lain ente lain anjeun nu mere hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta, ka jelema nu ku anjeun dipake kacinta, paman sorangan ge teu bisa maneh mere hidayah. Walakinnallaha yahdi man yasha, tetapi Allah anu mere hidayah ka jelema nu dikersakeun ku Gusti Allah. Ceri Kangjeng Nabi hos pamanna teu maca dua kalimat syahadat. Pamanku anjeun teu maca dua kalimat syahadat. Abu Jahal mamang sorangan ngalawan ka Kangjeng Nabi. Abu Lahab kitu keneh tertera dina Al-Qur'an tabbat yada Abi Lahab wa tab dan selanjutnya. Tetapi urang nu aya di Pesar, nu aya di Cikupa, di Bojong, di Belaraja, Pasar Kemis jauh jarakna ke Mekah jeung ke Madinah. Zamana jauh baheula tahun 1400 tahun anu silam urang mah tetep maca dua kalimat syahadat indah jasa. Mantak mun lain ahli sorga jeung moal daek di diuk di dieu. Moal daek diuk di dieu ieu nu dari di dieu ahli sorga. Ulah waka amin. Buahnya buah henteu. Tapi nu jelas mah urang insya Allah. Syukuran dijadikeun manusia. Syukur kedua dijadikan hamba Allah manusia nu beriman nu mahal iman teh nu sakumaha tadi boro-boro urang cacak paman ge teu iman. Saenggeusna beriman urang bersyukur kuari bisa ngalaksanakeun syariat. Sakumaha tadi mingguan urang ngaji ya Allah ya Rabbi ya kusuna Anu nyaritakeun para rusul-rusul ya bani Adam, hei bani Adam. Wahai anak Adam, sing hade cek Gusti Allah kaula nurunkeun rasul-rasul imma ya'tiyannakum rusulum minkum. Mun kaula ngadatangkeun rasul jeung pasti rasul-rasul bakal datang jang nyampaikan yakusuna ayati, anu nyampaikan ayat-ayat syariat-syariat urang kuari. Enggeus datang informasi ti Kangjeng Rasul melalui guru-guru urang, nyaho wajibna salat, nyaho wajibna puasa, nyaho wajibna zakat, nyaho wajibna munggah haji. Ieu teh kapan menang ti Kangjeng Rasul melalui guru-guru urang. Urang bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Saenggeusna urang bersyukur dina syariat, urang bisa ngalanjutkeun mun hoyong ibadah leuwih mantep deui neangan guru jang supaya ngabeberes batin. Ai salat mata mah engkug-engkugan zohir, kadeleuna bagus hebat, tapi kan kadang-kadang hate mah lain keur salat. Gua kuku lagi katara aja ya. Urang salat di masjid make sajadah ge bagus, menang pamereti Haji Didi. Rapi diseungitan. Mantep jasa. Sajadah bagus, bajuna bagus, bahkan make irtidana ge bagus. Siwak ge aya 2 jengkal. Korenganan kayu langbo. Nyiwak ge. Mantep, mantep. Sholli fardal maghribi. Allahu akbar. Tegep kan? Tegep. Mun ditanya ku batur itu saha? Woi, Mang Haji Soleh tah mah bener. Keur naon? Keur salat. Hebat jasa. Barang ditaliti horenganan hatena keur di mall. Ya kan? Tuh, jelemana di masjid, masjidna bagus, di luhur sajadah, sajadahna herang, disengitan deui. Mun nanya keur naon eta keur salat, Allahu akbar da ge meuni tegep. Horenganan barang di deuleu hatena keur di mall. Masya Allah, eta kan lain saeutik nu kos kitu. Ieu pangsa potongan nu karieu tah. Emang bener gitu salatna. Ye, nu di mall, di Indomaret macem-macem. Nu keur di dinya tah. Di mana karah? Tah di dinya. Tuh, siapa nyaho Citra? Akur bener. Engge inget kayak ngadenge suara siapa sebenarnya mah. Citra. Ya Allah ya Rabbi, atuh pan penghuni Citra iya iya keneh. Nu di masjid jelemana ieu, nu di Citra jelemana ieu, mun aya orkes jelemana ieu keneh, aya film ieu keneh. Mentak malaikat bingung isi ka manakeun. Ja aya bae di mamana. Gerak urang salat di luhur sajadah nu bagus, hatena mah di Citra, hatena di Puri, hatena di Indomaret, hatena di oh macem-macem, di kantor, di warung, di pasar. Masya Allah, jangan bebener eta. Mun teu dibarapihan mah moal bisa kajen ku kumaha ge. Carana kumaha? Cintakeun heula ka ahli Allah anu enggeus bisa khusyuk. Sebab nu kos kitu mah okos panyakit lepra. Kumaha penyakit lepra? Mun urang ngadeukeutan ka penyakit lepra, osok naon ngaranna? Nular. Urang dedeukeutan bae jeung tukang main gaple sakali dua kali nular ge. Nular eta sih kumaha main gaple? Kieu ye, kieu ye. Ieu ieu naon? Oh, ieu mah eceng. Ieu naon kali itu Pak Haji? Oh, 25. Blow on. Ya aing bingung ngaji di dia jadi janahuan kos kari itu. Kumaha ngajina teh sih? Tak kitu tah. Ya sakali sapa naon gitu saminggu saminggu nyaho urang. Nular. Urang neuleukeun main-main catur teh. Urang haju nanya, "Eh, pan leumpangna ka dieu?" Ieu mah kuncung ka dieu leumpangna. Ari mah pan kikitu lalangkan. Kuda ngalengkah tuh kuda mah. Oh kitunya. Ieu ieu benteng jadi ka dieu ka ditu. Heeh. Ari ieu ieu mah menteri ieu nu sok dijagaan bae. Teu kajagaan modar nya teh ieu. Ari ieu nu gabar dihareup we eta mah Kurawa. Tuh, urang coba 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 sekali deui, sekali deui tuh. Nang saminggu 2 minggu milu urang. Nular ngaranna. Mentak ulah salah cacampuran. Urang mun ngahiji bae jeung Ustad Abdurrahim. Saminggu bae menang bangsa hiji bae mah. Bismillah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Aya tuh saminggu bae mah tah. Oh, cak Abdurrahim eta kurang hehemna. Jadi eta kurang kos kuda. Bejakeun ku nyana ge teh. Tuh, ka ditu dapat urang nanya ke ai lagam teh emang sabaraha macem sih. Nanya urang dibejakeun nular ngaranna. Kumaha hihijianana tah ngahiji jeung ahli batin engke ge ngahiji. Kok kiai suka kitu? Eta mah ria nu kos kitu. Oh. Kok kiai eta kitu? Eta mah ujub nu kos kitu mah sakali, dua kali, tilu kali terus urang hihijian. Nyaho. Eta bisa salat eta khusyuk. Kanyahoan kan salat nu khusyuk jeung nu teu khusyuk teh kanyahoan. Emang teu kanyahoan teu kanyahoan lain deui nu khusyuk mah beda tenang salat. Kok bisa tenang? Sebab nyana salat ka Allah, Allah neuleukeun jeung aya. Kumaha sih urang lamun dihareupeun raja? Rajana aya, berani urang macem-macem moal berani. Urang dihareupeun bupati sementara urang anak buah bupati moal bisa macem-macem. Sementara urang dihareupeun Allah, nu Allah mah teu pernah teu neuleuh, teu pernah teu ngadenge, teu pernah teu nyaho. Isin urang deuk teu khusyuk kumaha? Mulai wajah heueuh nya. Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung kadeuleu urang ku Gusti Allah. Kadenge isin urang mun macem-macem. Ketika urang Allahu Akbar, Allah nu Maha Agung, hate urang aya di mall cak Allah. Kemana tah? Kemana tah? Po aing leungit nu aya mall nanaonan sia. Balik deui. Balik deui nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Setan kan hadir, setan di dieu. Di Puri, di dinya di Citra aya nu anting nu gede sabelah sia. Tukang jagong. Buukna ge beureum sabelah deui. Tah budak beureum sabelah, anting gede sabelah, tolol tah mah budak. Kadeuleu ku sia. Eta urang peusar karena eta. Tuh, mulai eta. Cek Gusti Allah. Nanaonan teh kitu na urang balik deui. Lamun asa dideuleukeun ku Gusti Allah, asa dikajahokeun ku isin urang ka Gusti Allah, ngan moal bisa sekaligus lalaunan, lalaunan. Engke urang ngahiji deui jeung ahli khusyuk, dicas ngaranna. Engke aya deui nempel balik urang hijian deui dicas ngaranna. Tah kos kitulah. Terus makin lila makin nyaho, makin karasa, makin nyaho, makin karasa. Engke dibere Allah nu mere nama teng mantep. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, iyalah bersyukur ka Gusti Allah. Ulah salah ngahartikeun syukur teh hartina ngagunakeun seluruh nikmat kanu mere nikmat digunakeun sesuai jeung aturanana. Urang boga mata nikmat bikeun kanu boga nikmat kanu mere nikmat pake ibadah ceuli nang pamere Allah nikmat ceuli aya nu mere saha Gusti Allah sing hade ceuli lain nu urang aya nu mere gunakeun kanu merena seluruh anggota urang aya nu mere saha Gusti Allah gunakeun pake berbakti kanu mere eta syukur. Urang mah lain kitu pan syukur. Boga anak aing tilu nu hiji mah alhamdulillah jasa ai datang bae mawa kopi, mawa gula, mawa roti, mawa rokok karesep aing jinggo. Budak beuh mah nu kahiji mah masyaallah ngaran si Dedi ku soleh-soleh teuing teh si anak aing. Tanya osok salat tilok ai salat mah. Tuh nya mah nyaritakeun soleh teh karokok bloon teh coba. Mawa gula, mawa kopi, mawa roti, mawa rokok soleh tah anak aing mah nu eta padahal tilok salat. Aya nu kadua mah nu kadua ieu osok salat, puasa magahan ngaji malah ngan mun datang tilok barabere. Anak aing nu kadua mah bego. Tah mah jelema teu soleh, mah kunaon tilok mana naon. Ka dieu malah mah ai balik bae bah aya ongkos tolol. Tah eta budak teh soleh tah mah, nu kahiji nu soleh mah. Ai nu kadua tadi nu tilok mawana naon sok salat mah rajin, malah magahan budak ngeja. Tah salah pan urang kanu itu mah soleh kanu tilok salat, asal mau jinggo bae soleh. Ai ieu mah ieu nu sok salat nu sok puasa teu soleh sebab teu mawa urang mah salah ngahartikeun. Kai kadu tilok babawaan soleh. Masya Allah eta mah tetangga nu eta soleh jasa tah. Kunaon emang asal ka dieu be bau moroko sapak-sapak ka aing. Sok salat tilok. Bagaweanna naon judi. Tapi asal mawa bae kanya soleh. Eta mah tetangga tah ustad sok ngimaman masjid datang bae ka dieu lah. Ngan milu ngaroko doang bego nu ustad tah. Teu soleh tah mah kos kitu. Urang masalah ngahartikeun soleh. Tan mantak sing hade nya. Nah ieu lah kabita jasa urang bersyukur ka Gusti Allah sageus dijadikeun manusia, kemudian dibere iman, kemudian daek ngalaksanakeun syariat. Adapun mabrur jeung mardudna lain urusan urang, nu penting urang ibadah ka Gusti Allah, engke ge Allah nu narima. Ucapan anu ngajadikeun kufur kabagi tilu. Nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihza, ngaguguyonkeun. Nomor kedua inadan, angas teu percaya. Nomor katilu i'tiqoda, pertekada, ucapan mengarah kana tekad. Jadi sing hade tentang ucapan-ucapan urang salila hirup di dunia lantaran besi ngagilek karena ucapan nu ngaluarkeun urang tina kaislaman. Na'udzubillah min dzalik wa min dzalik. Nomor kahiji ucapan kufur teh motifna istihzaan, ngaguguyonkeun. Bahasa-bahasa nu kaluar tina lisana bahasa ngaguguyonkeun. Nah, ieu kaluar tina kaislaman. Lamun kurang dicukcruk heula nu kamari, bahasana bahasa ilmu mantik, qat'ul Islam biniyatin. Qat'u teh cek ahli mantik mah ngaranna jinis. Jinis teh kuliun makulun ala katsirina mukhtalifina bil haqa'iq fi jabawi ma huwa. Ah, nu teu mondok mah hese. Atuh hese. Hese we geus kitu. Kitu ngaranna jinis kos hayawan. Mun urang ngaji mantek mah. Eta hayawan eta ngaranna jinis kuliun maqulun la mahmulun ala katsirina bil haqa'iq fi jawabi ma huwa mukhtalifin, beda-beda. Ma huwal insan hayawanun jawabna. Ma huwal jamus kebo jamus teh hayawanun. Ma huwal paros hayawanun. Ma huwal bagor hayawanun. Geus al insan wal jamus wal bagor wal faras eta kabeh hayawan, hewan. Eta hewan ngaranna jinis. Ngaji teh lamun can datang kadinya can jadi santri, can kakarak sasantrian. Jauh ke tau ngaji kos kitu aja. Nah, ieu geus sarua qat'u eta jenis murung kana qat'ul Islam jeung liana. Islam eta ngaranna fasal. Jadi megat ngajakeun Islam, eta nu kitu ngaranna murtad. Geus kulantaran Islam pasol ngaluarkeun qat'u ghairil Islam, megatkeun lain Islam mah henteu murtad minal ibadat, tina berbagai paibadahan. Contoh salat. Salat mah lain Islam, ibadah di jero Islam. Geus lamun teu salat teu murtad. Teu salat berarti murtad. Zaid teu salat teu murtad henteu, tetep we Islam sanajan teu salat. Di akhirat ka surga bae aja Islam. Sanajan teu salat tetep ka surga bae. Ya biasa di kulub heula sakedeung. Ngan Islam ya pokona baheula tuh. Jadi teu salat mah ulah dihukuman kufur atau murtad teu. Mantak ambalayah bae nu teu salat. Kalau mun urang nu deuleu kuari di pamarentahan ambalayah nu teu salat. Urang deuleu di pelemburan pedagang teu kaburu ku daganganana teu salat. Di pemerintah jeung nu dagang mah pantes teu sarolat ge emang pinarakaeun nyana mah. Ieu di lembur ngurusan nagara teu, ngurusan pausahaan teu, sarua teu salat deui. Tang parah jasa tah mah. Parah ta eta tetep henteu kaluar ti Islam, teu murtad henteu. Kecuali lamun ditanyakeun kunaon sia teu salat? Lah salat-salat teuing jag nu salat ge karitu keneh bae. Aing teh salat, Izaid salat. Jacak aing mah bagusan aing. Sok tah jelema teh. Talamun nyana ngomongkeun kos kitu istihza kana salat, ngomongna istihza. Aing teh salat, Ki Zaid salat, tapi jacak aing mah naon hartina salat Ki Zaid bagusan aing sama kos kitu mah. Teu kudu salat, tah nyaritakeun teu kudu salat, istihza kana salat, murtad. Ngade beda tuh setik tuh. Lamun teu salat berarti murtad. Geus teu salat, sia kunaon teu salat? Henteu bae tuh. Maksudnya lawan sia teu salat ji eta urusan ibadah ieu atuh ente bae geura salat masing-masing mah ibadah ieu. Teu masalah. Artinya teu masalah teh teu murtad. Tapi lamun kieu mah ngomong sia salat bae, aing teu salat. Bagusan mana coba sia nu teu salat jeung nu salat? Cek aing mah bagusan nu teu salat. Aing mah tilok maling, sia mah salat maling bae. Cek aing mah teh naon artina salat? Salat bae ge horenganan maling. Aing mah teu perlu salat. Tah eta ngaistiza kana salat murtad. Kana salatna ngaistiza tah ngomong kos kitu tah ulah. Ji, lamun kana balikna lain istiza tuh henteu. Salat bae sia. Kita kusaha sia salat. Ja aing meneuleuh sia salat kos kitu bae. Salat terus, main gapleh terus. Atuh bandingan aing, aing mah teu salat, main gapleh terus. Bau. Parahan saha tah sih? Masya Allah. Kuari teu puasa, teu puasa, puasa mah kan ibadah. Ibadah puasa mah lain megatkeun Islam, ari Islam mah keyakinan nu aya di jero hate. Kuari mah megatkeun, megatkeun puasa. Lain megatkeun Islam lah, sia percaya bahwa puasa teh wajib, percaya tuh aing mah. Pan sia teu puasa, ya urusan teu puasa mah teh mah lain deui. Kunaon tuh? Henteu teh mah aing mah henteu bae pokona. Pokona aing mah henteu bae soal puasa mah. Pan lain sia mun gering meureun, urusan aing tah mah. Urusan aing nekatkeun bahwa puasa wajib, aing nekatkeun, aing ge ngaji sarua bae. Sia ngaji di Cilongok, aing ngaji. Sia di jero majelis, aing mah di tukang uduk. Beda posisi doang. Atuh masalah. Ngan aing mah teu puasa, urusan aing teh mah. Tah eta nyana teu puasa, teu pegat Islam mah tetep di akhirat ka surga bae. Ka surga bae tetep nyana masalah. Teu salat asal ulah pegat Islam, surga. Teu puasa asal ulah pegat Islam, surga. Mantak lobalah di urang nu teu puasa. Nu teu puasa loba lah ya di urang. Oh, di Indonesia mah among lain negara Islam. Eueuh undang-undang di urang menutup puasa ditangkep. Eueuh undang-undang nutup puasa ku urang diamankeun. Eueuh malah di Jakarta mah pokoknya puasa tidak puasa urusan masing-masing, tidak usah di RW-RW non itu RW. Geus ulah dihaharuan geus. Ahok nyaritakeun udah urusan puasa mah bebas-bebas aja. Bukan karena nyanana teu puasa. Jeung teu neuleum mayoritas. Asa teh akur bae padahal minoritas. Kristen di negara urang minoritas, Yahudi atau Katolik minoritas. Tapi minoritas ya hampir ngalahkeun mayoritas. Hampir ngalahkeun mayoritas. Mantak isi nu salah pamarentah apa urang? Urang rakyat mayoritas hargai atuh, kudu aya undang-undang menghargai mayoritas. Mun kula jadi DPR na dijieun ku kula undang-undang. DPR na teu nyaho naon atuh. Jadi sarua bae demokrasi na ongkoh demokrasi tapi demokrasi itu jelas. Tah ieu deuk kumaha ieu? Geus we kos kieu sabodo geus teh mah ieu mah urang keur nyaritakeun bahwa ucapan anu ngupurkeun keluar tina kaislaman bentuk istihza. Geus model heula nu tadi lamun keluar tina Islam murtad, teu salat mah lain Islam ibadah teu murtad, teu puasa mah lain Islam tamah sakadar teu ibadah puasa teu murtad, teu munggah haji. Awak sehat dunia loba kesempatan aya tapi nyana teu munggah haji atuh teu keluar tina Islam tah aja ibadah. Teu keluar teu kufur nu kos kitu mah. Ngan dibuatlah aturan di negara syariat mamun teu salat negara kudu manggil, teu puasa kitu keneh. Munggah haji ngan tarohi, munggah haji mah tetep nasehatan kurang. Ieu mah keur carita di Indonesia mah beuh masyaallah. Henteu dititahan ge munggah haji teh kuotana kuari urang lamun daftar kuari meunangna engke tahun 2028. Coba ge kuari. Jadi lamun kuari gitu 2015 kalau mun kuari daftar menangna 2008 sabaraha tahun? Berapa? 13. 13 tahun karak ke Mekah. Mun kuari daftar umurna 60 tambah 13. Henteu kudu ragang ti kapal tambah kubur geus. Ieu keur carita. Gak tetep daftar mau daftar bae. Ulah kieu lah cenah kiai dek daftar umur geus kolot. Aju lamun daftar meunangna 2028 berarti 13 tahun lah kula mah geus moal moal munggah haji. Ji atuh ditanyakeun ke di akhirat. Ji encan gugur teh sing hade kewajiban haji na ku sebab teu daftar, awas di akhirat bakal ditanya. Zai ulan sia kuari kua waktu di dunia kula teu munggah haji. Abdi Gusti mun daftar nungguana 13 tahun. Eta mah urusan 13, 12, 15, eta mah lain urusan sia. Tapi sia kula teu sejak daftar, sakitu dang. Nah, sia kulantaran teu sejak daftar munggah haji, maka memeh ke sorga mesti ka neraka heula. Can gugur teh kata kelipanan. Tapi lamun Zaid, ulan. Bara umur 70. Waktu maot abdi ieu 75. Mengaji henteu? Henteu Gusti maha uninga. Daftar, daftar abdi waktu umur 60 abdi daftar. Ajo kulantaran pamarentahna ngambai-ngambai abdi, abdi mah geus rindu jasa ka Baitullah yang munggah haji. Tapi ternyata Gusti satahun deui abdi rek munggah haji ku Gusti pan abdi dipundut. Eta mah Gusti nu salah. Wah sia. Aja sambarangan. Sabodo Gusti teh mah abdi geus sejarah ke Mekah, abdi nungguan 13 tahun. Nah ieu abdi rindu jasa Gusti Maha Uninga nyangakeun sadaya-daya. Panggil ku ari camat-camat, aya teu daftaranana? Aya. Kok ieu dilambat-lambat? Lain urusan abdi, tah mah urusan Depag. Panggil Depag jeung bupati-bupatina. Bupatina heula, bupati sebagai kepala daerah mohon abdi aya daftaranana teu ngaran Zaid tadi Nagarsia aya. Kunaon ieu teu diberangkatkeun? Urusanna lain abdi, abdi mah urusanna SPPT pembangunan jalan, abdi mah eta bae sakolaan. Urusan munggah haji ku abdi geus diserahkeun da teh ka Depag. Saha Depagna? Panggil. Pe. Wah, ini dilambat-lambat. Abdi ge meunang instruksi ti ditu ti provinsi. Saha provinsi? Gubernurna panggil atut. Oh, boro-boro urusan nu kitu cak atut. Abdi mah santren ngan teu ngaji-ngaji. Ganti ku Rano Karno, panggil Rano Karno. Oh, urusan anak mah urusan Depag aya Kanwil di ditu. Panggil, panggil pan abdi ge aya menag menteri dalam negeri. Tah mah urusan nanyangakeun we ka pusat ka ditu, pusat dipanggil. Well, dia dilambat-lambat. Terus ditanya alasan demi alasan. Jokowi maju. Terus geter-geter Jokowi. Masya Allah emarukan gua tapi lamun beralasan, oh masa mun teu beralasan ieu. Alasan lana nu mantak ieu dilambatkeun hiji teu katampung di Mekahna. Nomor kahiji, nomor kaduana nu mantak dilambat-lambat ieu teh kitu hotelna teu mahi. Di samping Arafahna, hotel-hotelna lamun disakaliguskeun Gusti ieu urang Indonesia pan lain Indonesia bae, aya Pakistan, aya India, aya Turki, maka nu mantak dilambatkeun teh supaya teratur ieu di Mekahna. Naon deui? Katiluna mah Gusti hampura. Naon? Lah eta mah. Lah eta mah naon? Aduh Gusti ieu mah moal dibejakeun, bejakeun sia goblok. Dibejakeun daftar 20 juta nungguanana 10 tahun 15 tahun. Nah ieu teh kapan aya anakan? Abdi butuh jangan bangun nagara tina anakna eta. Lamun nu nunggu teh aya kitu 100.000 manusia, mungkin 200.000 manusia, mungkin 300.000 manusia, 500.000 manusia, 1 juta manusia nu nunggu saurangna 20 juta kuari kali 10 tahun berarti sabaraha duit anakna. Ta eta teh ku sia dikamanakeun? Lah Gusti geus ulah ditanya abdi mah ka nerakakeun we Gusti. Moal bisa deh kuku ge beres engke ujianna di akhirat mah. Di sidang moal aya nu kaliwat hiji-hiji acan berbagai alasan-alasan bener jeung henteu bakal kajahoan ke di akhirat. Kuari bisa sumput salindung urang alasan-alasan baik urang ka masyarakat ka keluarga, tetapi di akhirat bakal dibuktikan. Masya Allah. Dina surat wal adiyati dhabhan wal adiyati dhabhan fal muriyati qadhan fal mughirati subha fa asarna bihi naqa fa wasatna bihi jama innal insana li rabbih lakanu wa innahu ala dzalika la syahid wa innahu lihubil khair afala ya'lamu idza buthira ma fil kubur wa husila ma fis sudur. Bakal diborekel-borekel ke naon nu aya di benak hati urang. Ieu tah urang kudu rada di pikiran teh eta. Masya Allah, sakedeung hirup di alam dunia. Keur carita urang sumput salindung aya kauntungan, kauntungan pake meuli mobil nyieun imah kawin deui ngan saukur kanikmatan sabaraha taun tapi di akhirat dibeuleum. Kudu mikir ka dinya wa husila ma fis inna rabbahum bihim yauma idzil lakhabir. Oh. Ye, tetap munggah haji daftar bae. Malah nu hebat mah. Begitu orang daftar menang satahun maot boro-boro 13 tahun, satahun maot kubur. Eta unggal tahun roh urang milu munggah haji ka Mekah sampai kiamat. Sampai kiamat terus bae munggah haji bae. Masya Allah. Lamun kiamat 1000 tahun deui 1000 kali munggah haji. Lamun kiamat 2000 tahun deui ka hareup berarti 2000 kali munggah haji. Mantak begitu dihudangkan di kubur, Masya Allah, ganjaran munggah haji nanyana berat jasa lantaran 2000 kali munggah haji. Kaget ya lagi jak kula mah can munggah haji, tetap cek malaikat ieu tulisanna 2000. Kula can munggah haji loba omong sia. Bingungan nyana ge aing can munggah haji tapi tulisanna loba jasa. Barang di sidang orang eta daftar geus siap berangkat tapi nyana maot ganjaranna gede. Mantak maningan urang ke Mekah paeh apa maningan urang ke Mekah balik deui ka imah. Lah kiai cenah maning balik deui bae. Balik deui bae, balik deui bae. Sia teu butuh ganjaran ulah kitu kiai. Tetep balik bae. Ya. Jadi tetep bae daftar urusan ka dituna urusan Allah. Urun nyaho tambah ka ditu mah. Saha nu nyaho deui ka kawasaan Allah. Urang daftar nungguan 13 tahun. Urang waduh cak urang kebel amat, urang keur dihareupeun imah kebel amat aing 13 tahun deui. Ngadadak aya angin topan. Pas ka Baitullah blek. Ka kawasaan Allah deui kumaha tuh. Ngan aju teu hudang deui. Ya Allah. Teu salat teu murtad, teu puasa teu murtad, teu munggah haji teu murtad, teu kufur, ngan dosa teu ngalaksanakeun perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Si hade tah besing kaya urang di lembur, sia teu salat ya murtad sia. Ulah geus nyaho urang kuari mah. Sia teu puasanya kafir sia. Ulah. Atau ngarumpak larangan sarua bae teu tageh teu murtad. Jelema agamana Islam tapi mun aya orkes joget henteu teu murtad. Tetep di akhirat ka sorga bae nu kos kitu ge ka sorga jeung biduan biduana ka sorga. Iyo masalah. Oh masalah biduana Islam nu jogetna Islam atuh ka sorga bae nu penting mah aya iman iya Islaman geus geus beres ka sorga bae geus pokona mah. Ngan ya tetep disate heula. Sate heula. Sesuai jeung kitu doraka nayana dosa. Nah tuh dek diasupkeun ka lamari mah kudu dibersihan heula seuseuh poe. Malah diseuseuna ge dikecek-kecek malah lamun rada hese mah kotoranana buh ngecek na ge pohara jasa. Bau pohara jasa digusak digesek digusak digesek wih datang ke hampir soek. Beres keprak-keprak langsung poe ngumbluk istrika geus rapih karak diasupkeun ka lamari. Kitu kene urang. Wah tuh Mun aya dosaannya mabok, aya zina, aya kabair kabair tah mah. Kemudian atuh aya nama gitu maling, aya kabair gitu bae. Tah mah dikecek-kecek ku malaikat eta. Sakumaha urang mun aya getahan bae geus kecek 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 cek malaikat, hese amat sih budak. Potong-potongkeun bae kitu ku aing. Allah karim. Engke karak geus beres bersih diasupkeun ka haud Kangjeng, karak diasupkeun ka surga. Nyanana ge isine lamun bobolokot keneh diasupkeun ka surga embung nyana ge sebab nya hiji jeung nu bersih. Urang deuk beberangkatan teu mandi bae urang embung. Batur geus make baju kameja putih, make jas geus rarapi, urang deuk diajak kana mobil Kijang anu anyar teh. Urang-urang hees cileuhan keneh embung. Sakitu ge karaguna hees dah. Ya ya geus naik bae embung aing, embung mah pokona mah mun daek sia nungguan heula aing mandi. Embung aing mah kajian kumaha ge. Geus geura make baju bae atuh, make baju bagus teh aing can mandi mah. Cileun ulat alet segala leho, cule segala. Embung aing. Tah, oh boga borok mah tetep mandi heula rapi karak. Geus bersolek segala karak. Jadi ngeunah di mobilna. Kecuali di mobilna baris nu teu mandi. Masalah, ayo gegeraan, sia mandi teh? Henteu, sia henteu. Oh ieu mah rombongan teu mandi, siap. Geus rombongan teu mandi ngaranna tuh. Beres. Jah takos kitulah jadi urusan masalah teu salat teu murtad ngan doraka, teu puasa teu murtad ngan doraka, teu haji teu murtad ngan doraka. Tapi lamun ngalecehkeun timbul tina bahasa, ngalecehkeun tentang salat, ngalecehkeun tentang puasa, ngalecehkeun tentang haji, istihza, nah ieu murtad. Kos kitu lah budak munggah haji teuing atuh. Tadi Allah segala nginstruksi haji segala naon. Hei, teu kudu sebenarnya teu kudu munggah haji ja Allah mah lain di Mekah bae. Dek di gunung aya Allah, di leuweung aya Allah, di urang aya Allah. Teh Gusti Allah make jeung ngawajibkeun munggah haji segala. Tah eta kos kitu teh murtad tah. Ngalecehkeun tah maka Gusti Allah. Eta teu meunang. Tah ieu ucapan istihza eta ngaluarkeun tina kaislaman, murtad. Beda jeung bahasa wali. Wali anu majzub hirup di dunia tapi pikiranana lain di dunia, di Allah akhirat. Urang mah pan kuari hirup di dunia, pikiran urang mah dunia biasa, urang jelema syariat ngaranna. Tapi wali mah wali nyana ninggalkeun dunia, baju fana heula ongkoh di dunia, tapi nyana pikiran lain pikiran dunia, pikiranna pikiran akhirat. Leng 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 leku cinta-cita ka Allah sehingga eueuh nu dipake ka cinta masih Allah salian Allah, mengalami fana, geus fana bako majzubnya na teh. Majzub ngan majzub teh aya nu terkendali, aya nu henteu. Majzub teh kos jelema mabok arak, jelema nginum bir, aya anu bisa mengendalikan diri. Mabok mah mabok bae tapi biasa bae nyana naon gitu, nahan ngaco henteu, pikiranana biasa. Da eta bisa mengendalikan diri padahal keur mabok. Aya nu mabok teu bisa mengendalikan diri. Surga sekarang. Oh, bidadari sini, bidadari sini. Bukan mabok, mabok bir seperti geus lain slok ini peti ieu mah geus tah. Geus bau awakna ge. Cek saya sedang naik pesawat. Hei, naik pesawat. Pugu keur cicing di hareupeun imah. Pesawat. Jatuh di Papua saya nih, waduh. Eta nu mabok mah situ. Ngabudah ngaco teh. Eta teu bisa menguasai diri, teu bisa mengendalikan diri. Madzub ge sarua ka Allah, bakating ku cinta ka Allah, maka ngomong ngaco seperti saha nu ngaco. Di urang mah, di urang nu geus tenar nu dibunuh teh ya. Mun baheula di Baghdad aya Husain kitu Al-Hallaj. Nyana ngomong kumaha? Nyana ngomong anal haq. Kuring Allah. Ku sebab geus cinta jasa ka Allah, geus euweuh deui naon Allah bae. Neuleuh gunung Allah, neuleuh langit Allah, neuleuh jelema Allah, neuleuh tangkal kayu Allah, tungtungna anal haq. Berarti eta mah ittihad, ittihad teh nunggal. Nunggal teh ngahiji diri jeung Allah. Diri urang mah pan maha hadis, Allah makan maha qadim. Moal bisa ngahiji nu maha hadis jeung maha qadim. Tapi ku perasaannya na ka Allah jadi ittihad, hulul. Allah aya di awak aing, hulul ngaranna. Ieu nu bahaya ge lamun teu boga guru urang menata ngalaksanakeun ilmu kewalian, ieu bisa-bisa lain ka surga ka neraka. Zikir mah zikir bae tapi ka neraka. Nu mantak sing hade di lemur urang besi aya nu zikir haheho haheho. Sing hade eta kos kitu. Lantaran naon? Lantaran kan itu na besi hanas zikir tapi ka neraka. Sebab naon? Aya hulul. Hulul teh Allah aya di awak urang. Berarti kan Allah cicing di dieu. Berarti Allah boga tempat atuh aya kos kitu mah. Allah mah kan teu boga tempat, mukhalafah lil hawadis. Atau ittihad, ittihad diucapkeun. Ih, Allah mah teu meunang diittihadkeun, teu meunang dihululkeun. Ngan jelema nu ibadah ka Gusti Allah aya nu mengalami model kos kitu. Teu murtad mah lamun sesuai jeung aturan. Teu murtad biasa anal haq kuring Allah, montok ditangkep baheula ku ulama-ulama. Pembahasan tentang Al-Hallaj Baghdad, wah, berbagai ulama tarurun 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 tarurun. Nah, ieu diputus ku beberapa ulama. Akhirna ngadatangkeun Imam Junaidil Baghdadi, Abu Amrin Junaidil Baghdadi, fuqaha fuqaha. Akhirna kulantaran ieu bakal nyasarkeun saat eta rajana Raja Muqtadir, maka diinstruksikeun supaya dibunuh, dibunuh. Mau tetep bae dibunuh ge seuri bae, anal haq, anal haq, anal haq, anal haq. Begitu dibunuh, tet, bunuh make pedang mimitina digebugan 1000 kali. Beres pedang ngucur getihna Allah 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 Allah. Wali urang keur carita jelema nu kaedanan ka awewe bae. Nu kaedanan ka awewe ngaco ngomongna. Ngaco ngomongna. Ngaco bae geus pokona teu garti ku urang jelema kaedanan ka awewe. Aduh, dunia milik kita berdua. Hamba budak. Berarti jeung malaikat-malaikat eta mah kan. Lamun urang nyaritakeun dunia milik kita berdua, berarti kan jeung malaikat-malaikat na miliknya na. Geus teu kaharti ku urang. Aju ngomong lagi, oh angin sampaikan salamku. Abo. Eta ngomong jeung angin burungana. Sagala teu beres. Teu beres anu anu cicintaan geus cinta jasa teh ya. Nah eta teh geus naon gitu menyatu. Dirina jeung nu dipake ka cinta. Eta edan ngomongna ge edan. Teu boga kaisin. Teu boga kaisin teh urang boga bebene, kemudian dibawa ka imah rerendengan di hareupeun kolot los baheula mah beuh di hareupeun kolot teh boro-boro bebenean atuh. Boro-boro bobogohan di hareupeun kolot teh isin baheula mah. Tapi kuari mah bebene dibawa ka imah kolot ka bogo urang teh, urang ngobrol di hareupeun kolot, teh kolotna ge nanya, "Eta sa?" Ka bogo ayo mana? Tolol pandai. Sugan mana rangda atuh abah jeung mana? Saya jeung anakna geus garoblok kabeh. Nah, ieu ucapan ieu lamun kaluar ti wali madzub keur gaib nyana pemikiranana tina dunia hanya Allah doang henteu kufur sanajan aturan-aturan dina syariat aya anu kudu dibunuh, kudu diamankeun dan lain sebagainya lantaran nyasarkeun tetep dirina teu kufur. Sebab naon? Sebab wali mah mahfuz, lamun nabi maksum. Tinggal urang nyaritakeun tentang maksum jeung mahfuz beda. Ari maksum terjaga moal mungkin aya nabi maksiat sebabnya nama maksum. ti mimiti mata, ceuli, irung dan lain sebagainya moal maksiat lantaran nyana mah maksum. Beda deui jeung nyaritakeun syariat okos tu poho, padahal teh ti Allah, sebab keur nyaritakeun syariat, deuk nyareatkeun tasyri'. Mahfuz sarua bae, moal aya wali maksiat sebab wali mahfuz. Mahfuz eta sarua jeung maksum, hartina terjaga. Moal aya wali Allah maksiat, moal aya, sebab lamun wali mah maksiat atuh mana tuturkeunana. Mahfuz terjaga, matana dijaga ku Allah, celina dijaga ku Allah, irungna dijaga ku Allah, sungutna dijaga ku Allah. Mahfuz ngaranna, moal aya wali maksiat. Lamun aya wali datang ka boga pamajikanna leuwih ti opat, paehan. Lamun nyana ngahalalkeun mah wali tinggal wali. Wali cek jadi teh, cek masyarakat nyana ge mengatasnamakan wali, kemudian boga pamajikanna lima, genep, tujuh, wah, tambah neng eneng dongkol tambah kos kitu mah lain wali. Nah, eta teh ngaranna teu mahfud, moal aya. Atawa wali zina moal aya, wali judi moal aya, wali mabok moal aya, wali maling moal aya. Mahfuz, mahfuz. Ngan lamun memeh jadi wali, memeh jadi wali nyana keur madzub fana, mungkin nyana nonton orkes di hareup kieu bae, neuleukeun biduan kieu di hareup, atau nonton golek di hareup, atau nyana ngahareupan keur main judi, eta mah keur leng-lengan. Lamun ditanya jangan teu nyaho. Besi aya dulur urang di hareupeun orkes, buah nyana keur madzub dasar. Sehingga deh, besi aya kiai urang nonton orkes, eh boleh dikukumakeun. Talian teh habek. Cirina nu madzub jeung nu lain madzub engke turun tanggap ku urang. Begitu ditanggap, ai tadi nonton orkes, lamun nyana carita, oh, cek jaro orkes, waduh, biduanna ge geulis, bau ngagitekna ge. Eta mah bener-bener bor bae eta mah, beuh segala caritakeun bor. Segala naon muter cek eta mah lain wali, tampiling apa? Eh, wali mah lamun tes nonton orkes ya. Saya tes nonton orkes. Orkes di mana cek? Ai tadi di hareup, di hareup di mana? Apa di hareup tadi leukeun biduan? Biduan ja aing mah keur jeung Allah zikir. Tah eta berarti bener. Atuh engke tinggal kiai urang kitu bae geus. Lamun ditanya, kiai tadi tes nonton, nonton di mana, aing mah zikir. Beuh budak. Talian ku sorban habek cekek habek. Beda lirik karena wali mangis lain deui bekayahoana la yariful wali ilal wali. Moal aya nu nyaho ka wali kecuali wali. Sebab naon? Nyana aya di kelas eta bareng, aya di kelas eta bareng akur bakal nyambung wali jeung wali deui sebab samakom sakelas. Lamun kulain wali mungkin di wali-wali bari teu nyaho pan urang. Nah, nu mentek mahfuz aya tandaan atuh lamun wali cabrek mal beres. Geus wali mahfuz, lamun nabi maksum. Tuh. Hiji kupur teh ku niat, niat begatkeun Islam. Nomor kedua ku ucapan, ucapan teh istihza. Istihza teh hartina ngaguguyonkeun, ngaheureuy-heureuy. Di mana-mana aya jelema ngaluarkeun omongan istihza, murtad. Jelema nganapikeun ka Allah, murtad. Hai, sia agama naon? Aing Islam. Pangeran sia? Pangeran aing mah atuh lah sih sok nanyakeun pangeran. Lain, sia percaya henteu bahwa Allah nu ngadamel ieu langit bumi atuh teh? Henteu, aing mah teu percaya. Aing mah Islam ngan aing teu percaya bahwa langit ieu nangieun Allah. Nangieun satu, ieu mah petet jajadian. Ambo kos buah daging bae. Nah, rombongan Darwin, Darwin teh ya, orang Yahudi. Teh teh nya nama menyatakan bumi, langit, dunia lain nangin Allah. Ieu mah jajadian jeung manusia ge, manusia asalna lain ti Adam, nya nama asalna tina tetesan kitu air, kemudian ngabentuk jadi buruy, tas buruy ngabentuk kaluhur, aya nu jadi bangkong, aya nu jadi monyet, sebab buntutan kan buruy teh. Jadi berarti engke gede-gede nu jadi bangkong-bangkong tah buruy teh, nu jadi monyet-monyet, kos kitulah Darwin dina uraian ayat. Nah, gede-gede gede-gede, nah monyet ya monyet, gegedean gegedean jadilah jelema. Berarti urang jeung monyet dulur. Bener geus, lamun urang manggih buruy sing hade, ieu adalah keturunan urang. Tolol eta Darwin mah. Tah kos kitulah batur anu boga keyakinan. Ih, atuh ai lain tila Al-Qur'an mah ngaco bae. Geus aya jelema nganapikeun Allah, teu percayaeun ka Allah bahwa Allah nu nyieun langit bumi, murtad. Nyana ngomong kos kitu. Teu percayaeun bahwa Kangjeng Nabi Muhammad eta adalah Rasul Allah jeung ka para rasul-rasul nu sejena, eta murtad nu kos kitu. Mentak sing hade ucapan-ucapan urang besi tergelincir karena ucapan anu ngamurtadkeun, naudzubillah min dzalik. Lamun Allah teu ngawajibkeun salat, aing kadak percaya, tapi lamun Allah ngawajibkeun salat, aing mah teu, murtad. Ngomong kos kitu teh istihza berarti eta. Nganaonan ya Allah segala ngawajibkeun gitu, naon ngaranna munggah haji sanusak mah capek lah geus, padahal mah teu kudu munggah haji, munggah haji, murtad teh ngomong kos kitu teh. Eta kos kos aman beta ngomong kos itu, kos aman. Ih, Masya Allah, mantak sing hade ucapan-ucapan urang besi tergelincir. Jaga, jaga. Lau ja'alallahu al-kiblata huna lam usalli ilaiha. Saya salat, salat menghadapna ka mana? Ka Baitullah, bener. Cacak-cacak lamun Baitullah lain di Mekah, misalnya di dieu, tadi dieu Allah nyieun Baitullah di dieu, aing mah moal salat. Murtad eta kos kitu. Eta kos kitu ngomong bang, eta loba jasa kos kitu. Di Mekah kan Baitullah, bagus. Lamun Baitullah na di dieu, Allah ngajadikeun Baitullah di dieu ye, lain di Mekah, aing mah moal moal salat aing mah. Eta kos kitu teh murtad eta. Istihza eta kos kitu ulah. Masya Allah, Masya Allah. Law ittakhadallahu fulana nabiyan lam usaddiqu. Andai kata Ki Zaid dijadikan nabi ku Allah, aing mah moal percaya saeutik-eutik acan. Murtad. Mentek sing ada teh bahasa-bahasa urang. Andai kata Ki Zaid dijadikan nabi ku Allah, andai kata Zaid dijadikan nabi, teh aing mah teu percaya. Moal percaya ka Zaid nabi. Eta kos kitu murtad eta. Istihza kana kanabianana ulah. Cek tadi lamun baik, lamun Allah ngajadikeun Baitullah lain di Mekah, di dieu aing mah moal salat, murtad. Lamun Allah ngajadikeun Ki Zaid nabi, aing mah teu percaya. Eta kos kitu murtad sing hade bahasa-bahasa urang. Masya Allah kan. Yelah bahasa urang sing hade. Ai sia nabi sia sa? Nabi aing mah Kangjeng Nabi Muhammad. Ai Kangjeng Nabi Muhammad teh manusia apa jin? Aing sebenarnya mah nyaho jin, nyaho manusia aing mah teu nyaho. Murtad kos kitu tah. Murtad tah ngomong kos kitu tah. Isi ada eta. Ya aing mah teu nyaho, pokona mah percaya bahwa Nabi Muhammad eta utusan Allah. Ngan aing mah teu nyaho, nyaho jelema, nyaho jin. Berarti kan nyana kurang mengetahui tentang Kangjeng Nabi. Mantak urang begitu balik pangheulana, urang teh kudu belajar nganyahokeun Allah, ngajahokeun jeung Kangjeng Nabi. Saha nabi urang? Kangjeng Nabi Muhammad. Di mana dilahirkan? Di Mekah. Terus ngalih ka mana? Ka Madinah. Maot di mana? Di Madinah. Tak kudu nganyahokeun kos kitu. Engke beusi aya nabi nu lahir di pangodokan karena percaya. Tah eta eta matak kudu ti heula. Sangara nabi Kangjeng Nabi Muhammad. Komo datang ka nyaho Muhammad bin Abdullah. Wah, ai santri mah geus nyaho jasa teu kudu dicaritakeun sebab unggal malam Jumat. Wabadu faqul huwa sayyidina Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Asma Syaibatun Umayyah Kusul Saniyah. Ibnu Hasyim Muhammad Manafi Muhammad beres. Atuh teh jadi lalap santri mah. Pas itu malam Jumat apa saya diperhatikan. Oh, ini anu ibi geus kajahoan tah mah. Ibi Malik ibnu Munadi naon eta naon? Nyawa inget nyawa. Atuh geus malam Jumat wa ba'du geus ditalar tah ku santri mah. Mentek urang muludan baca eta abe urang tenget. Ibni Hasyim wasmuhu Amr bin Abdi Manaf wasmuhu al-Mughirah alladhi yuntamal irtiqa'u li ulya. Terus datang ka geus jadi geunah ibni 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 ibni. Oh, nyaho geus. Pokona mah Kangjeng Nabi sia saha ngaranna? Muhammad. Di mana lahir? Mekah. Kemudian ngali ke Madinah, maut di Madinah. Beres, salamat surga geus. Geus sakitu mah. Ya, lamun kitu Zaid diangkat jadi nabi, siap percaya teu? Moal aing mah murtad. Ulah kitu. Atuh lamun diangkat ku Allah jadi nabi mah aing ge percaya. Gua mah teu diangkat jadi nabi aing teu percaya. Andai Allah ngangkat jadi nabi, ya andai mah andai kata Allah ngangkat jadi nabi percaya atuh. Ngan moal aya deui. Ngan lamun diangkat atuh percaya, ngan moal aya deui. Sebab cak Kangjeng Nabi khatamul anbiya wal mursalin. Kaula adalah pamungkas para nabi jeung para mursalin. Ngan andai kata, ieu mah andai kata Zaid diangkat jadi nabi, siap percaya? Percaya tuh. Ya Allah maha kawasa, ngan moal aya. Terus bolak-balik dibalik atuh geus kos kitu bae. Masya Allah, karim sing ade bahasa-bahasa ucap urang teh nya. Ya Allah. Aing mah teu nyaho nabi eta manusia apa jin murtad. Atawa urang ngahinakeun ka Kangjeng Nabi cara urang Denmark kamari murtad. Atawa urang nyaritakeun tentang kekurangan-kekurangan Kangjeng Nabi ihtiqar urang ngahinakeun murtad. Atawa urang ngahinakeun ka ngaran Allah murtad. Wah, loba jasa. Lah budak cenah cak kiai maca la haula wala quwata illa billahil alil azim cenah kadituna sok kuat ja aing lapar bae. Eta murtad tah ngomong geus kitu tah. Sing ada eta mah di. Aing tahajud mah ja tahajud ja susah bae. Mau syahadat sia. Loba mangkeun eta geus kitu. Nah, mulai ti kuari ulah terulang deui sia tah. Mantak sia deui tah. Loh budak tahajud terus, duha terus, ja dagang morosot bae. Dia tuh naon hubunganana dagang jeung eta jeung tahajud lain deui teh. Lain deui tah eta kos kitu lamun istihza, istihza cilaka. Lah aing maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim cenah cak kiai bakal kuat. Ku aing dibaca la haula wala ja aing lapar terus bae. Teu teu nguatkeun la haula wala quwata illa billah mah teu nguatkeun kana nanaon teh. Nanaonan tah mah. Eta ngahinakeun ka la haula wala quwata illa billah. Istihza ngaranna. Eta nu kos kitu murtad. Lamun istihza kos tadi tahajud tahajud bae aing maca sholawat terus bae ka Kangjeng Nabi. Jahoreng kahirupan aing susah mah susah bae. Heuh. Nanaonan tah mah sholawat ngahinakeun kana sholawat ka Kangjeng Nabi istihza murtad. Ih loba jasa ieu sih ade masyaallah masyaallah masyaallah. Lamun kula gering Allah tetep ngawajibkeun salat bae ka kuring. Sanajan kuring gering Allah ngawajibkeun salat berarti Allah zalim. Ambo teu kira-kira. Murtad teh geus kitu. Bahasa sih ade rapihan ku urang. Gusti hati-hati ya orang ngomongnya ya Allah ya. Tuh istihza atawa ina dia mah teu percaya omongan nu tadi aing mah teu percaya bahwa Allah pangeran, aing mah teu percaya bahwa Kangjeng Nabi Muhammad teh eta utusan Allah, ya jelas murtad. Jelas-jelas murtad ka nu kos kitu batu. Jagalah baik-baik sing hade salila urang hirup ulah datang ka urang ke di akhirat loba ucapan-ucapan anu mantak nyilakakeun urang. Eta naon teh sora naon tah? Sora naon? Azan. Azan azan teuing salat eueuh naon eueuh. Geus teu kudu azan kitu bejakeun. Geus teu kudu azan. Ngahinakeun tah kana azan, murtad eta. Gariung ngadenge azan teh kos kitu. Teu kudu ararazan budak. Keur mah nya teu salat. Ngomong teu ngeunaheun. Kadanan nya ngajakan mah atawa azan. Ieu mah wah ieu nya eta azan. Ih, teh budak aing mah teu ngeunaheun. Bohong budak mah azan. Aing nyaho jasa nyana tas azan, ajunya nama balik. Loba tadi lembur kos gitu kan. Eh loba trek we, trek trek azan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beres, la ilaha illallah, Allahumma rabb hadhil beres. Nya nama teh salat balik deui ka imah hees, blon udah. Ditanya ku babatur si azan, eh pan teu salat atuh aing ngajak-ngajak atuh. Sia teu ngajak-ngajak acan. Allah karim Gusti Allah aduh. Teh sing hade nya omongan-omongan. Ku si aing dianggap Islamnya, aing mah teu teu Islam geus murtad. Tah kos itu jelas jasa tah mah. Atawa nyana endek nginum bir. Cek ini minuman paling indah. Tidak ada lagi minuman yang paling enak kecuali ini. Ini adalah bir bintang. Mari kita sama-sama minum ya. Kita ucapkan bismillah dulu yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Murtad sia. Ngehina sia nu dilarang make asma Allah. Yeay. Atau dek zina. Dek zina nyana make bismillah heula. Neng, tetep bae urang ngahargaan ka Allah nya. Dek zina bismillah heula. Pugu ku Allah zina na ge diharamkeun. Bahkan teu kudu bismillah teh mah doa bae Allahumma jannibna syaitan wa jannibna syaitan ma razaqtana beres. Nya maca kulhu bae ka dituna 1000 heulana. Urang menek jeung jeung pamajikan wudu heula, doa, salat, beres salat baca kulhu, karak urang jima jeung pamajikan. Moal hiji-hiji acan. Neangan sakabupaten Tangerang anu endek jima maca kulhu 1000 malaya. Malah mah teu babanyo-babanyo acan. Lu mantak anakna hobi main nonton TV kos kitu. Eh teh di doa-doaan acan. Eh aing geus karak. Oh, inget ka ieu bae cek nyana lah urang ai dahar pohon bisa bismillah tungtung bae kan. Geus bae bismillahirrahmanirrahim awwalahu wa akhirahu atau al awal wal akhir. Ieu geus sarua. Aing mimiti tadi poho geus dan bae. Allahumma jannibis syaitan awwalahu wa akhirahu. Cek pamajikan naonan ka. Tah ieu sing hade dek nginum bir dek maksiat bismillah eta istihza dek maling sendal, maling sendal, sendal kulit ya bagus ya emang aing hayang kos kieu supaya ulah kayawan ku nu bogana bismillahirrahmanirrahim. Murtad jaga irakeun ka Allah, maling dilarang tapi make bahasa Allah keneh bae. Nah iyalah si hade nya urang jaga ucapan urang baik istihza atau inad atau patali jeung pertekadan. Jelema anu teu percaya kana soni Allah ya yakni Allah murtad, teu percaya kana ke seluruh rasul murtad, ngabohongkeun ka rasul murtad, aw halala muharraman wallahu a'lam.